Deka mana? Geus kokoroseh we Bang. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Babu min aina yahrujul mahdi. Saking endi metu sapa Imam Mahdi dina bab ieu, endek ngajelaskeun di manakah munculna Imam Mahdi? Di negeri manakah bakal munculna Imam Mahdi? Geus ketika urang di dieu geus nyaho, di mana di lembur pondok aya nu ngaku-ngaku Mahdi, balangkeun eta teh ya karanca pondok. Ji. Wapi alamati hurujihi lan ing dalam tetenger metune Mahdi. Deuk ngajelaskeun tanda-tanda keluarna munculna Imam Mahdi. Wa annahu yubai'u marrataen lan satuane Mahdi iku be'at ya Mahdi kalawan rong balen. Ngadeuk ngajelaskeun bahwa Imam Mahdi ieu teh dua kali mengajak be'at. Oke, bakalna dijelaskeun di eta teh di pojok Ka'bah di rukun Yamani termasuk di Hajar Aswad. Langsung ieu teh ngajak be'at, Masya Allah brak-brak jelema be'at janji setia mengikuti daripada baginda Imam Mahdi ka mana bae melangkah siap berangkat. Masya Allah. Wa yuqatilu Urwata bin Muhammad As-Sufyani wa yaqtulu lan merangan Mahdi ing Urwa bin Muhammad As-Sufyani lan mataeni ya Mahdi ing Urwa. Oke, di akhir zaman bakal muncul Urwa eta teh bin Muhammad As-Sufyani. Ye teh ya nyana ari kedok-kedok Islam. Ari jerona kafir. Engke asih nak mangke iya Urwah bin Muhammad. Kedokna kedok Islam. Boga pondok pesantren. Biasa disebut kiai sagala. Dipuja, dipuji, dicium tangan padahal jerona kafir. Bakal bermunculan di unggal negeri model seperti itu. Engke gegede nate ya, yelah dipencit ku Imam Mahdi bakal. Iya pengacau umat Islam maksudnya. Masya Allah singha deh. Kedok Islam jerona kafir. Dilindungi ku para penguasa-penguasa. Iya mah engke akhir zaman bakal. Akhir zaman Imam Mahdi bakal menghancurkan kelompok-kelompok tersebut. Bermunculan di unggal negara teh bermunculan kos kieu. Masya Allah bakalna dipencit kelompok tersebut. Iyalah beat Imam Mahdi di Ka'bah Baitullah siap kabeh tempur. Masya Allah kakara hancur angges-anggesana di zaman Imam Mahdi bakal. Masya Allah taqaddama hadisu Abi Hurairah. Wis narima dimin sopo hadis Abi Hurairah wa guirihi lan liyane Abi Hurairah. Anal Mahdi yubayi'u bainar rukni wal maqam. Ing satuane Imam Mahdi iku be'at ya Mahdi ing dalam antarane popojok Ka'bah wal maqomi lan maqom Ibrahim. Bakal beat tah ieu teh kieu heula mimitina mulai rit-rit di berbagai negara kelalumpatan ke Mekah teh ahli-ahli Allah darariuk be marunajat ka Gusti Allah mentapan pertolongan ieu teh geus hese luar biasa mingping minggir umat Islam teh walaupun kadeuleuna gagah walaupun kadeuleuna mingping maju kadeuleuna doang. Kunaon lantaran geus dijauhkeun tina ajaran anu asli. Ketika belajar Islam nu asli dianggapna ortodok, dianggapna ieu teh menghambat kemajuan negara. Menghambat kemajuan negara.
otomatis embungeun jelema belajar Islam nu asli. Tekbir. Kurikulum di nagara teh di berbagai nagara terus be disiapkeun kurikulum-kurikulum anu ngajauhkeun tina ajaran asli na agama Islam. Tah ieu kula nu sering ngomong luar biasa. Mun andai katana anak urang kuari disakolakeun to SD be henteu pernah ngaji ka ustad-ustad di kampungna masing-masing. Terus ka SMP, terus ka SMA, terus ka dituna kuliah bisa maca Quran moal. Moal. Karena di SD tok doang itu kurikulum nu disadiakeun ku nagara. Hayu. Geus bae diasupkeun bae ka sakola. Kuari anak urang bisa belajar Quran maca Quran ge panang di ustad di lembur, lainang di hasil sakola SD lain. Kuari tanya anak urang, misalna anu bisa rukun wudu, rukun salat nang hasil di SD, SMP, SMA lain. Lain kan? Meunang hasil ti ustad di lembur. Masya Allah. Sedangkan eta ustad di lembur nu magahan Quran, nu magahan rukunan dipandang sabeulah mata. Dipersempit gerak nage. Abeh ulah ngararaji kadenya dijieun waktuna panjang di sakolaan abeh anak urang teu kaburu ngaji ka ustad. Mingping jauh tina pelajaran agama bakal. Ika karak bicara maca lah. Encan bicara ngahartikeun Al-Qur'anul Karim. Mantakan ende kumaha jauhna, ende kumaha semakin deket, jauh. Ngan ngaran doang Islam, Islam, Islam. Ketika ayam muncul jelema kafir berkedok Islam, gampang diikutina bakalna. Kenapa? Bodoh jelema. Brag-brag luar biasa. Dibelaan sagala. Pengikut teluba luar biasa. Masya Allah. Singade, ye bakal dibabat habis naku Imam Mahdi jaga di alam, di akhir zaman. Kuari orang siapkan dia jero hate jadi pembela-pembela Imam Mahdi. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin, iya ke Imam Mahdi bakal nata toap didareleken ku para jelema di babi Ka'bah. Isi jelema budak ngoraka sep luar biasa tek toap asa ngges tek betoap di kacapek. Masya Allah tidinya dibere ilham ku Allah. Para ulama-ulama nu aya di sekitar etak ngerteg. Iya Imam Mahdi. Iya Imam Mahdi. Iya Imam Mahdi. Langsung dicekal set. Bejang. Saha ujang teh ya. Masya Allah. Awalna mengelak-ngelak-ngelak kakarak. Nyana nyebutkan iyalah Mahdi. Ya Allah. Karak dinya siap kabe nubruk kabe. Beata baina rukni yubaiu baina rukni wal makom. Di antara pojok Ka'bah jeung makom Ibrahim. Masya Allah. Tidijalah deket rukun Yamani. Hijir Ismail. Saat beat. Oke bakalah diharap. Siap kabeh. Perang ikut di bawah komandan Imam Mahdi. Numpang gelana dihancurkan. Yelah Urwah bin Muhammad As-Sufyani. Orang kafir berkedok Islam. Masya Allah. Nudi backing ku para penguasa-penguasa. Asli na'engke Urwah bin Muhammad. Mudah-mudahan orang jadi para tentara Imam Mahdi. Nu diridoan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan orang diberi kekuatan. Diberi kekuatan. Diberi kesehatan. Diberi terus untuk majukan li'i'la'i kalimatillah. Li'i'la'i kalimatillah. Anu diridoi Allah subhanahu wa ta'ala. Bibarakati umil Quran Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Allahumma ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wasalihin wa hasuna ulaika rafiqa dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi 'alima. Shalli wa sallim ala jami'il anbiya wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.